Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya hayyu ya qayyum rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, ngaturkeun nuhun hakikat ka Gusti Allah anu parantos ngempelkeun kaurang sadaya sareng wali-wali Allah. Muga-muga sing janten alamat, sing janten ciri yen urang kakelek kasangke ku para aulia Allah, wabil khusus ku pangersa apa benten dasim kuring mah kapangker nuju anjena jumenang sok nyebate apa sareng kasadayana ai kang urang dieu mah apaleun kana rupa sim kuring, apaleun kana akhlak sim kuring, apaleun kana kabrengsekan sim kuring, tapi daya kakatinggalna kempel sadayana kanggo anu nembe teu kenging kagebrag nembe disebutkeun Kiai Haji make jeung Abuya. Kasadayana kadayana bilih margi Abuya teh teu hiji gelar atawa hiji nami teu setiap jalmi dingalaranan Abuya. Nah sami bae Abuya teh sapertos bensin kitu. Terang bensin peryogi urang dibahas margi engke di mana-mana sim kuring disebatkeun Buya engke pada naluturkeun kana kalakuan di sim kuring. Da sim kuring mah ieu mah sok di apa sateh minangpan ai wali mo beunghar sapertos Kangjeng Nabi Ibrahim sabareji domana duka teuing anjingna du 12.000 anjing sebera 12.000 hiji anjing dikongkorngan ku emas. Emasna saoga sawerna saoga teh sakilo saparapat anjing nu dipake anjing anu dikongkorngan ku emas gitu. Sebera 12.000 kali sakilo welanan tersekian. Tak pangersa apa ge henteu gaduh murid nanti henteu solihin sadayana aya pasikin aya naon namna kolomeroin gitu. Sim kuring mah ieu mah anjingna sok ngiring we sok ngiring anjeuna ka pasir da anjeuna mah kami tos netepan isrok langsung disalin abdi ngintip mangho anjeuna angkat sim kuring da anjing ngiring we mabi ai karek macul wae mah bisa ngan ai maca mah rada pabaliut sakapeung-kapeung ngaos bae nama osok didinya bitostin min ma ijam jama ngantara dihafalkeun jadi pabusitot bijomin jomin gitu. Ah teu balik gitu mata kerek diperagakeun me yeuh kecap Buya teh hiji nami ismun yuayyinul musamma mutlaqa
Ngan dibagi dua, buya teh aya buya anu murni. Keun bae da ieu mah saur pangarsa apa? Apa teh waliyun min auliyaillah. Tinggalikeun anak apa jadi kabeh. Bae da ieu mah bibir samuk, saya maksudna mah geus samo ngelangkah. Tiga berlian, Allah. Kang Haji. Sagalana Kang Haji mah sok lawan aing gitu. Aing eleh si jago cenah kitu. Kang Haji. Oh, lawan mah yang gelut mah sia saluhureun. Pek alhamdulillah eleh wae gitu. Tiga berlian Kang urang doangkeun ka urang sadayana. Esa hilang. Wah, tiga berlian berdiri tong sieun imah karek aya nu gelo jeung ngadeceg. Aing mah kumaha nu gelo. Urang mah diancam ku malaikat mah dinten. Ngatir 166 kali. Tenang we bari ngadeceg. Ya mentong. Urang nyeloba mah ngadeceg tenang we lah ya. Jadi buya teh aya buya anu murni engke sumping buya anom teh eta buya murni aya buya tak teh kitu sarua bensin ge aya bensin anu murni aya bensin anu dua tak buya ge aya buya anu murni tuh buya anom aya buya tak kitu. Jadi seger gitu mah gitu. Kan jang dia mah ganyel, ganyel mah lain ngaji gitu. Ngan urang ieu mah abdi daek soteh di piwarang kedebakatku atoh muga-muga we kacana teh sing sur sing gering sok ngingiring. Malahan bade mulih bade caket kamulih mah da nyebatna deh edeng. Hayang dijajabkeun ku edeng ka uneh. Alhamdulillah teh. Dijapkeun gusuri hoyong dijapkeun ka iting cina. Sabab iting teh diasuh apa cina. Alhamdulillah teh nguningakeun Kang kawalian pangarsa apa ku abdi teh wan da alhamdulillah pangarsa apa mah keneh da macam-macam lah ubahan bisa mainna praktek we alhamdulillah ngali kuburan praktek adusan deku akang praktek lajeng sengkuring teh waktu ngali kuburan teh ah da aing teh kieu teh paminta aya apa maduka jadi monyet tuka jadi bagong langsung ngali kuburan diborong ku sengkuring alhamdulillah ari kaleresan ngali kuburan teh rada lambat margina akang urisim kuring di itu di Mekah bade tadina bade di antosan cenah hepe kata ka bujeng mangka langsung sim kuring nu ngali kuburan ti kawit tuy karengse dilenorkeun alhamdulillah magrib salat di kuburan pangarsa apa Allah rame gelo-gelo lumayan sok mana ajengan di dia anu salat dina kuburan apa nu gelo meusa rada gelo meusaan teh gitu. Alhamdulillah Isa netepan didinya witir didinya alhamdulillah malahan 11 ngarah anger alhamdulillah netepan didinya lajeng begitu enjing-enjing bari dikurebkeun sim kuring nyumput dan nembe ge nyumput ngan imah ka perego nya atuh da Kang nya mah karunya itu satebih-tebih gerah bari milar ilmu aye pek nu ngawurukna jelema rada gelo karunya tadina karunya ieu mah ngan bakatku ieu mah lajeng ka perego ku Pak Kiai ka dieu langsung kumaha ya kumaha maksudna logor Kang teh nu jadi sabab bongal nguburna di engke-engke teh rupina duka sabaraha jam 5 ngaleungit mah aya pajarahan tah katingali itu dan logor abdi ditegor kumaha tinggal di kuburan teh dupi ieu teh saha nemek Pak Kiai sadar kapengker anjeunna sok nyebat-nyebat
waktos ngurebkeun mamajengan oye sapanjang mangaos tabarok kantun sasiku deui sing horeng sinir aing gere kitu teh manya wali Allah dituna dina tanah atuh Kang manya alhamdulillah guru wing mah teh jeung moal diantep dina kitu anu kadua teu torek teh rek bejakeun we ieu mah naon milih guru kana torek disebat teh torek teh di sejarah cenah apa teh lajeng kumaha rame cenah nu maca surat Yasin nu maca sabarok sabarang menit teh sabarang menit teh abdi reang dikubur teh cenah maca surat Yasin jeung tabarok. Jadi ngikin di jero kubur eta cenah aya nu ngias jang berarti kabeneran urang ngariung teh ieu teh lain di wali kota lain di wali puhun lain di wali kambing di waliullah teu torek kabeneranna teh cenah aya nu ngias di kubur anjeunna lian suron lian suron lian jika nama jangan usup jangan sih tidak itu kabeneran moga-moga sing jantan alamat kan meh urang balap Kang kumaha we usaha malah naon margina Kangjeng Nabi Adam alaihi salam unyukan ka Allah Ta'ala kaulanun abdi ti anak incu kanggo ka surga nyanak sabariji margi pala putra putu anjeunna teh sadayana 882.000.000.599.820.000 manusia. Saur Allah dam tina 1000 bawa hiji. Jadi nya sabaraha? Heh atuh. Tina 1000 teh nu dikasurgakeun hiji, jadi sabariji? Nyesa 880 untuk isi neraka moga-moga ieu mah ahli surga sadayana urang ngiring apa wel nah naon sabna rek rek ngenalkeun naon sok akang sok oh ka akhirat ngenalkeun salat ngenalkeun zakat milihan nu beutut nah segitu urang kita we tinggal kaelanan kieu keun bae ieu mah ngarah yakin we ngarah yakin ari surga teh keur saha hayo keur doma keur muni keur manusa hayu urang insyaallah manusanya eh manusa lahna ngan kana ha jelema leuwih mah tah aya nu disebutkeun insan saur rasul nu kumaha nu mana disebutkeun insan teh nu mana dua hiji alim dua muta'alim ah keun bae kungsi dipapatahan ku apa nepi ka ayeuna emut keneh eta eta hoyong hoyong ngalahan alpuket aya nyebut alpuket teh yeuh ieu mah nyebutkeun aluminium alumunium teh tapi di mana nyebutkeun alhamdulillah jadi alhamdulillah teh saking eseuna nepi ka emut keneh nepi ka ayeuna kabayangkeun keneh pangambung dicecep kitu ah dicacaran geus sieun teh sieun sieun coplok kitu ah keun bae jadi dua Kang diusahakeun diusahakeun nu disebutkeun insan teh alimun wa muta'allimun keun bae rada gelo meusan mana hati mending mana rada gelo jeung rada cageur jawab eh lain nyengir mending mana? Heh, mending mana? Mending rada gelo ada milihna ge dua ieu mah atuh. Kalau rebut cut jeung cangcut butut. Ma. Mending rada gelo sok mangresa apa? Rada gelo berarti seger naon? Seger cagerna mudah-mudahan amin gitu. Tah, pangresa apa teh jiga kitu. Hiji anya nama teu torek. Hay urang mah di mana jarah teh paling-paling penak sareng saha? Teu tunggul weh. Hei pangeresa apa mah kaleresan jarah ka itu di Bojong. Kaleresan nuju aya mah jan Aceh ngarakana. Ka manaha? Bade jarah. Nya kabeneran keur aya
Keur aya mamana. Tuh, berarti biasa batur. Itu sumping teh jeung sahabat. Mantu torek alhamdulillah. Jadi aranjeun sadayana tuh kasalahan milih guru teh alhamdulillah. Malihan sakedap deui pendapat sim kuring mah sapertos sama ajengan oye. Lami-lami meles weh ngiles. Tawisna diukur sareng yang onar ukur sih bener ngewag kang alhamdulillah dipaskeun tapi ngewag gitu itu sapalihna waliyun min auliyaillah gitu tak itu di sim guring mataminya jadi urang katun syukur alhamdulillah dak ai ganjal mah taralami teu ganjal mah ke di mana tos aya langkang name ieu mah tawis we ka sadayana namung ai tadi mah disebutkeun kaha-kaha mantong tong di gugu eta mah kitu we cara bensin mah nya bensin teh aya anu murni aya anu dua tah kitu we mah amekeun udin mah buya ge aya buya anu murni aya buya kita moal moal katipu cina insyaallah kita mah ngulas we kadang-kadang sim kuring sok anu nyebutkeun guru ditaros ujang bisa diurkan patihah kumang imron waduh eta berarti protokol teh gitu ya mah sanes guru sanes buya namung jelema we gitu ngan mudah-mudahan jelema ieu kaangkeun ku pangaresa apa moga-moga we gitu anggap-anggap anjing na we ieu mah sok ngingicelik alhamdulillah kadar eta sok aya aya nu miwarang linglung we tama gitu teu apaleun marukan setiap jalma nu disorban teh ajengan jadi jiga nama si cepot oge gaya bahan disebat naon ajengan jaman linglung aya nama jang gitu sakitunya hapunten jadi sesimpen dina mana jiga itu keistimewaan guru urang abdi ningal tieu dipaskeun kuburan ternyata logor hampir-hampir kaitu kayak jiga murang kali Kang ai panyateh anjeunna kapengker sok ngadongengkeun pangarsa mah jangan oye teh memang kitu sing bareng aing darek kitu gitu. Nu jadi sabab mah diengke-engke nguburna nu mawi anu sunati engal-engal teh nyaeta lima diantamisna ngubur mayit hapunten anu kasuhun ieu mah daya tangentang ganjel kanyo metong lami teuing mudah-mudahan jarah aranjeun sadayana ditampi ku Gusti Allah muga-muga ieu sadayana tatamu pangersa apa awas ke insyaallah ke dipasihan ai pribumi wajibna naon ngahormat insyaallah aya penghormatan di dieu satidak-tidakna bersih dina dosa sadayana hapunten ka sadayana hapunten anggap ieu mah anjing pangersa apa tong bisa panaon-naon lumayan itu aya lebihna Kang pangersa apa mah aku pinggu simkuri ya Allah anggaplah Haji Toha ieu jelema gelo tawadona luar biasa mana aja ngano kita so taros kan kusim buring apa menikah cida-cida abdi mah conga dari jelma gelo atu tuh apa menikah cida-cida dengan dote hei aja jelma gelo kita ayah ancaman neraka oh nu gelo ayah diancam neraka ente tak milih ente ayah nemungkan neraka mau ngaji mudah-mudahan we kusim gelo gitu oh dah rontong atuh orang haji welah jika gitu nawanana tawaduk na luar biasa Allah Rabbi hapunten dah ayo diteras-teras masuk meredal wai hapunten surut karamat-karamat anjin hapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah ahsana jaza. Sakumaha name dudugikeun ku kersana abuya sok sanaos anjeunanana nyarioskeun
ulah disebat Buya. Sim kuring pribadi nyebatkeun anak Abuya. Hiji anjeunna anak mangrupikeun guru sim kuring. Kaduana mangrupikeun sepuh pituin sim kuring.